بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بدا فجر فصل تشفعا متدبرا لقراءة ومكملا. Faiza pada di mana-mana pertela naon pajrun waktu pajar pasuali mangka salat anjeun tahusuan kalawan khusyuk mutadabbiran tur anu tadabbur ngaranungkeun likiraatin pikeun babacaan wa mukammila sareng tingkahna bari jalma nu nyampurnakeun. Bidau musonib di mana-mana waktu pajar geus datang. Pajar ke subuh, di mana-mana waktu subuh datang. Pas soli, sok sholat kadinya. Maksud di dia sholat di dia teh, sholat sunat pajar. Sholat sunat pajar teh, sholat qobliyah pajar teh ya. Waktuna sabada ayana azan. Azan subuh, mus asup waktu. Tahosyuan alawan husu. Bari tadabur kana babacaan. Wajahat litu dirofi sholatika kolbaka juhudan baligon kaitana lafadho ila. Wajahat sarang kedah benar-benar anjen litu diro supaya ngahadirkan anjen pi sholatika na sholat anjen tekolbaka kana hati anjen. Juhudan kalawan benar-benar baligon sampurna. Kaitanala supaya menangkeun ajeun fadha ila kana pirang-pirang kautamaan. Pecinamun salat teh hadirkeun hate kadinya sing bener. Ulah nepikeun ka kareu salat, kadon inget ayeuna kana pagawean. Kareu salat inget kana mobil, inget kana motor, inget kana ayeuna kitu pare. Cageun nu aya na hate ngumpul ayeuna ka Allah. Hese, hese. Ya, hirup madina raga berusaha. Supaya naon maksudnya orang ayana kudu benar-benar hadirkan hati kersolat teh kaitan ala padoila supaya anjin gunangkan mengpirang-pirang kau tahu. Latan sa'annallaha nadirul qalbaka wa huduhu wa syuhuhu. Laktapa pa ijala atan saulahi lapanjeun anallah saesunallah teh tanadirun qalbaka zat nu ninggalkeun hate anjeun. Allah mah teras-rasan we ninggal ka urang aya eureuna are urang mah nempo ka manusia kadang ditempo kadang henteu geus nempo kadang ngabalieur gitu. Allah mah teras ninggal ka urang. Kauninga, kain kisah. Wow. Urang ker di mana wae, waktu ira wae, terbuka mual. Wahuduruhu, wasyuhuduhu. Lakanya kita di Allah teh. Nah hadir jeng urang, nyaksian urang. Aijala, mangkain kedah siun. Nah maksudnya, tak. Tilubet nuneme, aida doharo pajrun sori. Tegasna di mana-mana tembong naon pajar sodik di mana geus ayeuna tembong pajar sodik ciri waktu ayeuna subuh pelat subuh urang mah da posisina legok urang mah lain naon kahalangan ku tatangkalan ku daerah-daerah nu lain mah teu apa tapi lamun deket ka lautan mah di laut nempo na katempo tah pajar sen. di mana-mana ayana kitu di pajar sadiq. Pasoli salat anjeun kalawan salat sunat pajar. Salat sunat pajar. Usolli sunnatal fajri rakaataini atanapi usolli sunnatan qabla subhi rakaataini lillahi taala. Rokat kahiji sunatna naon kulya. Rokat kadua sunatna kulhu. Sunat. Sunat qobliyah subuh.
Sunnatah tegasna karena sunatnya itu fajar, sholat sunat fajar teh. Wa fardoha jeung kaparduana fajar, berarti paru fajar mah sholat subuh. Jadi di mana bijir fajar sodik prakadinya sholat qobliyah subuh nu sok sebut sholat sunat fajar teh bari jeung sholat subuhna. Ala kaunika mutahamilan dina tingga ayana anjeun teh eta mutahamilan lima syakotil husu bari nu nanggung kana masyakatna husu. Wayahna rakatkeun cenah sing husu. Ai ikbalil qalbi tegasna nyingharukna hate. Eta. Jadi ngaran husu teh pidau musonik mah madepna hate urang ka Gusti Allah. Nu ayana hate teh ngan Allah. Teu nyingareup ka dunya, teu nyingareup ka pagawean, teu nyingareup ka jelema. Nu aya teh hate teh ngan Gusti Allah. Cekna sarahna mah ikhtilaf. Masalah husu teh cekna sarahna tilu baris teh tilu. Faqadih talaku fi tafsiri. Ulama berbeda pendapat dina tafsiran perihal ayana husu. Pakila cek ayana badul ulama mahuwa godul basor ngaran husu teh meureumkeun paningal wa khabdu saut jeung ayana nurunkeun suara husu mah teu loba dulak deleg boh panempo dohir secara fikih matak sunatna tina fikih upami ngetepan ningal ka tempat sujud cek nabi dayana ulah tunggul pisan kan supaya weh tunggul saleutik teh eta paningalna isyarah yang urang teh ayeuna kitu lamun sejarah jero nama dijeung tina tanah dari tanah kembali ke tanah bakal paeh atanapi paningal secara batin paningal mata hate ditujukeun ka wa hubdu saut jeung ayeuna ngalaunkeun sorak sorak teh bari dilenyepan bismillahirrahmanirrahim bari ayeuna ditadep urang tak cek badululan mata dohir mata batin teluak liuk ngan ka Allah bari sora ayeuna dilaungkeun dina harti dilenyepan wakila cek sakal deui mangaran husu teh alayal tafital musolli yaminan wa syimalan nu salat teh teluak liuk boh ka katuhu atanapi ka kenca aya di nu kituan ah eta we kitu we ka tempat sujud teluyu ka deuleuk ka dieu aya batin kitu wakila cek sakal deui mangaran husu teh alaya rifa man an yaminihi wala man yasari eta jalma teh teu apal jalma nu belah katuhuna jeung jalma nu belah kencaeuna husu terus sholat teh aya jalma sholat katuhun urang datang deui kencan urang datang deui tukang urang teu apa teu sadar aya eta teh bakat ku hate nuju ka Allah saparatos ayeuna jaman kapungkur sahabat Sayyidina Ali kala waktos ayeuna kitu kapana pas dicabutna teh nuju ayeuna ngatepan pas dicabut sukan aduh sukan ngajerete padahal jero kapanahna teu karasa sabab husu-husuna berhadapan ayeuna kitu sareng Gusti Allah dina ngatepan jiga kitu jadi teu karasa ieu geura aya jama katu kenca apa ah urang macam bisa wakila cek sakal deui wa usute tajabul haibah wal irad amma siwallah amma siwasalah ngaran usute ngumpulkeun haibah kasieun wal irad jeung malengos ngabalieur amma siwallah tina perkara salan ti Allah cek sakal deui ngaran usute urang aya loba kasieun hate teh sieun asup neraka sieun Allah bendu sieun ayeuna salat teh ayeuna teu ditampi ku Allah jeung deui malengos tina perkalasan ti Allah malengos tina dunia tina pagawean di keluarga di jelema eta nu ayeuna hate ngan Allah eta jadi pas salat teh hiji ayeuna ngan ayeuna nujuna ka Allah ditambah penuh ayeuna kitu kehaibahan
karempanan kasieun ayeuna kitu sieun meunang ayeuna kagorengan kaawonan ti Gusti Allah. Boh teu bener, boh teu rido teh, bandu teh teu tarima. Wa hadzal akhiru wa tahqiqa ieu tarif anu paling akhir nu bieu teh anu jamul haibah eta anu paling tahqiq nu paling nyata nu paling sae nu bener teh eta. Nah, bi annahu ibaratun an amalil jawari. Sabab lumiyah mah eta merupakeun babasaan tina pagawean anggota dohir. Pangaran jalma sieun mah lamun urang hareupeun jalma nepi ka sieun, pat ketungkul we. Atanapi lamun carita murid jeung guruna kulantaran guruna penuh haibah karismatik, urang teh hareupeunna teh teu daek ngomong. Sagita koal nawe sa ditanya. Tah. Payeuneun Gusti Allah ge ngetepan salalah kitu. Eta. Rukuh we. Eta amal jawari kan aya tandana mun sieun. Wa amalil qalbi jeung ayeuna pagawean hate eta mah si wallah hate nuju ayeuna ka Allah ku teu kasihan ti Allah. Wa yakunul musalli khosyian qalbi. Jadi si jalma nu salat teh khusyuk ku hate. Bi alla yahduru fihi ghairu ma huwa fihi. Nyata teu hadir ayeuna hatena si nu salat teh naon ghairu ma huwa fihi salian ti perkara nu eta nu salat ayeuna eta perkara. Kulantaran bona teh manehna samemehna gawe eta gawe teu kababawa kana salat. Inga ayeuna boga kendaraan teu kababawa ayeuna kana salat. Ah, eta cenah. Wa bi jawari jeung ku anggota ayeuna dohirna musolli bi Allah ya rasa di laidina nyaeta ku cara teu heureuy teu ameng-amengan itu musolli bi wahidin hak ku salah saeji anggota leungeun suku kitu angkuh we jawari salat wa alam annahu mimma yasul husu istidaruhu kedah uninga anjeun. Saestuna tina sapelehna perkara anu matak ngahasilkeun husu lamun naon tahkiat-kiat supaya urang husu eta cek di dieu istihdaruhu kudu ngahadirkeun hate annahu baina yadai malikil muluk yen eta nu salat eta manehna teh nuju aya di payungeun malikil muluk rajaning raja. Selain tingkat RT, RW, Bupati, DPR, Presiden, ieu mah malikal mulki, rajaning raja, maliki yaumiddin, anu ngarajaan poe ayeuna akhir, poe kiamat, Gusti Allah nu ngatur sadayana. Lamun urang hareupeun bupati wae kuat ka Sumunda urang tuh, oh mah hareupeun Pak Jokowi mah. Kabeureun aya bantuanna. Aduh, ieu mah Gusti Allah geus lain carita Jokowi mah. Kepala negara ieu mah kepala salaman dunia Gusti Allah mah rajaning raja. Tah, hadirkeun hate. Pasna salat teh. Ya ge abi can bisa, ieu mah secara teori kitu musona. Saolah-olah urang teh keur anjing hareupan Allah anu rajaning raja. Alladzi ya'lamu sirra wa afa nu mana malikil muluk anu ning ya kana sir urang jeung nu leuwih sir. Anu mana nu ku urang keur di sing hareupan teh ieu apa kana hate urang. Urang mah jeung hareupan jeung Jokowi ngobrol mah apaleun hate urang. Rahasia urang mah uningan Jokowi mah tapi Gusti Allah mah erek sir, erek ahwa, erek nyumput anu leuwih nyumput samar. Sekecil apapun deka uninga ku Allah. Atuh isin ka cida ketika urang salat nah teh ayeuna kadon ayat lain Gusti Allah kadon pagawean kan salat nah teh teh nu aya teh kadon ayeuna kitu motor atawa mobil atawa ayeuna kulit mun tukang kulit pare mun tukang pare atana pira gaji meureun mun tukang bangunan. Wa annahu yunajihi wa annahu saestuna ayeuna kitu si musolli teh eta yunajihi nuju munajat jeung Allah. Teh eta hadirkeunna hate urang teh keur aya ayeuna di payuneun Gusti Allah. Gusti Allah teh sebagai malikal muluk
raja ding raja anu apal karena jero jero ding urang. Musik melikna urang. Seolah-olah urang teh keur munajat keur ngobrol. Wa annahu rubama tajalla alaihi sareng saesuna kelakuan terkadang tajali. Atanapi tajalla ayeuna kitu tajalla partela itu. Ayeuna kitu musolli alaihi kitu menikal mulu. Bisa wae keur salat urang nyepak dibere in isap. Idza lam yahsa bisipatil qohar di mana eta musolli kesian ku sifat koharna Allah. Parodda alaihi. Di mana-mana ya tasi musulit kesian ku sifat koharna Allah. Parodda alaihi. Itu parodda alaihi sholat tahu. Mangka bakal ayana ketu. Malikun. Gusti Allah alaihi kaitu musolli suatu karena sholat pun orang tersolat teu haibah teu sieun ku Allah teu boga rasa ayeuna keur berhadapan jeung Allah ke sholat orang bakal dibalik dibabetkeun deui sholat model naon disiatkeunna sholat hate ayeuna apal kana pagawean inget kana ayeuna kitu cabakeun inget ka di imah dibabetkeun wah kobahu jeung bakal nyiksa kitu malikul muluk ka itu musolli eta perihal ayeuna khusyuk teh itu cenah ai ik stres deui ai ikbalil qalbi teh wa hala qaunika mutaamilan lima qiraah yang dina tingkah ayeuna anjeun teh eta mutaamilan anu ngarenungkeun lima anil qiraah karena pirang-pirang makna bebacaan renung kurang pas Allahu Akbar Allahu Akbar teh bari dilenyepan dirasakeun na hate ku akbarna Allah urang bisa nangtung bisa sholat dalam lain ayeuna nang Allah mah berat teuing urang digeringkeun mah mal bisa sholat hate teh ayeuna kitu ngagungkeun ka Allah nganuhunkeun ka Allah geus bisa ayeuna geus ditulungan bisa salat. Da loba ayeuna jelema anu teu ditulungan ka Allah teu bisa salat. Padahal sehat. Padahal lamun barang bawa mah teu paribasana 50 kilo sakintal ka bawa ka manehna. Ini ayeuna ka mamana ka beri ka manehna tapi ka masjid atal pika ayeuna kitu kana salat hese asa pura cigana teh. Alhamdulillah teu ditulungan ku akbarna Allah. Bismillahirrahmanirrahim belanya pak tapi bitorikil ijmal ita muta'amilan ngarenungkeun nadaburan mana babacaan salat teh ku jalan-jalan ijmal secara global secara umum nawe teu kudu secara detail teu kudu ke bismillahirrahmanirrahim cek hata teh dengan menyebut nama Allah alhamdulillah amin sadaya puji diartikeun atuh ijmal. Teu ieu mah da eta mah bagian rasa lain secara ku ayeuna tekstual lain ku rasa dilenyepan secara secara global garis besar pas malik yaumiddin teh ingat ka ayeuna maha rajana Allah di poe ayeuna kiamah eueuhna naonan bar teh kurang ayeuna kitu agul-agul di bos-bos di ajengan-ajengan di ayeuna presiden-presiden masyarakat di akhirat meuna naonan ditantangan ku Gusti Allah ingat sia kitu fala tu balik fidzalika fala tu balik mangka ulah ngabanget kana anjeun fidzalika na itu ayeuna kitu mutamilan tuh kudu ayeuna jero-jero teuing cenah ari ngarenungkeun tur kate ngalamun Allahu akbar ngalamun es ka ditu nasari es sugan teh husu. Bal tata sawarul mania balik tayeuna ngagambarkeun anjeun al mania kana pirang-pirang maknana ijmalan kalawan ijma secara global nawe garis besar teu kudu tafsir wah teu tafsir mah lila teh salat ngartikeun wae tamana lain husu atuh eta mangartikeun
ieu mah rasa hate. Kaja kolangu atia teh keterangan nu tadi cerita di palatu balik teh tetes nyeroskeun ka naja Syekh Atiyah. Wahala kau nikah mukamilan teh ulah kunun balik teh. Yang tingkah ayana anjeun teh nyampurnakeun di salat tika kana salat anjeun. Oh, kena sing sampurna salat teh sing alus. Bityanil arkani ku cara ngalaksanakeun pirang-pirang rukunna, rukunna laksanakeun. Timimiti nangtung, ruku, tumanina, sujud, cengkat deui sing bener sesuai pikirna kumaha. Wasyuruti syarat-syaratna seperti boga wudu, ta wuduna sing bener gitu. Kudu langgeng wuduna bisi itu tea, bisi batal tea, bisi pernah nyagap ayeuna awewe tea batal, teh salatna batal gitu. Jeung lian-lian. Wal abadi wal hayati sunat abada jeung sunat hayatna laksanakeun kadi. Sunat abad seperti tasyahud awal atanapi kunut, sunat hayat seperti bacaan tasbih. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, subhanallahil azim. Hayat. Naon bedana ta antara sunat abad di sunat hayat? Sarua dina pada sunatna mangan sunat abad mah lamun tinggalin bisa ditambal ku ayeuna kitu sujud sahwi jeung salat teu batal. Sunat lamun orang bawahna teh henteu tahiyat awal kulantaran meureun ngalamun salatna kuduna tahiyat awal naek weh rakaat kadua teh ka luhur pasti luhur lamun inget kabeh ulah turun ka hanap batal salat geus di luhur mah geus bae tinggaleun engke lamun bawahna teh salat ayeuna kitu maghrib geus di rakaat memeh salam sujud sahwi heula subhanaman lais lam am subhanallah subhanaman layan gua lah ya masuk si jama anu ayana tehilap tara pohon beli yang urang orang wa pohon urantaran ayana gitu mikiran pagawean untuk na kuduna tahiyat awal naik kalu dua kali kemana juga sujud biasa subhanallah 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 yasu naik dari kebayan hula yasu naik pas naik biasa dek nama caji guys seperti biasa ayana biasa eta apa nyelang eta tia baik pir tenanaon erek hente tenanaon perlu biasa lah kuma cina nyeta tahiyat awal poho sujud sawi ke poho sah sholatnya sah edah tenigawe sunat sujud sahwi. Dah sunnah sujud sahwi melain wajib gitu. Dari ayana tahiyat awal mah sunat perkara sunat mah nepikeun ka ngabatalkeun karena salat mun tuluy pigawe komo mun poho ari sunat hayat teu kudu sujud sahwi geus urang teu subhanallah urang teu sami Allah liman hamidah cukupan ari sunat abad mah sunat anu berbeda ari sunat hayat anu napal kana rukun mun maca subhanallah nalika cengkat lamun ayeuna kitu maca babacaan teh nalika pas jeung rukun nu lain teh eta mah teu kudu sujud sahwi geus geus puguh ayeuna kitu teu batal salatna sok sanajan dihajar cek bahasa nariat mah teu batal atak lamun orang sholat idul fitri atau idul adha pan eta teh sholatna teh sok diselang putas teh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar an gitu biasana imam sok poho teh kan Allahu akbar kuduna ayeuna takbir kan 8 kali 7 kali ye poho langsung we kana sholat. Tak kuma aku disensah itu tuh disensah, aku disensah kayak darwe terus ke, yang ulah sok balik deh, ulah sok kulantaran poho balikan deh, gitu. Enggis, enggis berlewat, jadi sholat nama ada sunat hayat. Jadi imam biasanya sok poho.
diurang teh poho deui poho deui mana geuh hayang wae jadi imam ari khusus poho deui tahun ka tahun mari poho deui deui kitu deui hayang meureun teu nana wa yusanu jeung disunatkeun naon ayub salat ayub sholat bayana sunatil fajr wa qurudhiha bitija'in yang sunat kudu ayana dipisah antara sujud sunat fajar jeung ayana fardu fajar antara sholat sunat fajar jeung sholat subuh sakurang dipisah ku naon bitija'in ku ayana nyangigir eta kolot-kolot orang baheula mun poaki baheula teh di wetan geus ayeuna kitu salat sunat fajar salat qabliyah teh teu boleh nyigit jiga mayit atanapi pun guru tah kang mon upami di pasantren mun subuh teh geus salat eta teh ayeuna sunat teh nyigir mah ka salat subuh sunatna kitu ulah langsung ayeuna salat subuh supaya naon nyigir teh di ajli tadakuri dojatil qabri karena arah-arah supaya ingat karena nyanyigir engke di kuburan supaya ingat orang teh bakal pae engke teh bakal pae digolerkeun ka kuburan teh tah sedengkeun ayeuna alqaisu mandana nafsahu wa amila lima badal maut jama cerdas teh anu selalu mengingat kematian jeung mempersiapkeun keur kahirupan badal maut tah di ayeuna harapkeun ku urang ayeuna nyanggigir kitu teh inget kana maot mah salilana hirup di dunia teh bakal pangi jeung kahirupan anu abadi eta anu bakal ayeuna salilamina nyaeta ayeuna akhirat tah kitu mah geuna teh awalan har di ayeuna awal beurang teh urang hudang teh setar awal teh geus diingetan yang urang teh bakal paeh atau ketika inget pae mangke teh pas berjalan berang teh bakal napel tah ketika rek maksiat rek naon aing teh bakal pae urang teh bakal pae tuh bakal aya pangenyet santeuna rek aya nu migawe maksiat liyakuna baizan lau supaya ayeuna aya itu tadakur teh ta baizan lau sebagai ngadorong ngabangkitkeun tahu kaitungan ala amal ihrah keur migawe amalan akhirat atuh kalantaran urang bakal pae menuju ayeuna akhirat ayeuna kahirupan salalamina atuh urang kudu berbekal sing loba eta buah isuk page teh sedengkeun maot mah teu apa al mautu yati bagtatan maot mah ayeuna saketika teu apa mang pirang-pirang jalma anu isuk-isukna ngobrol jeung urang pas sore mah beurangna mah si anu cina maut tadi cina jeung urang ngopi ngerokok maut cina tuh teu percaya cina ya urang telepon bener barang ditempel bener pada ngaruh ngariu keluargana sareuri masya Allah tadi cina jeung urang sedengkeun akhir jaman mah loba maut pujaah rohatun lil mukminin terfikna hadis kan jelas istirahat kerja sama mukmin tapi lamun kerja sama kafir mah eta teh sebagai ayeuna panyiksa kakeueun kasedih wa yaqulu jeung ngucap eta mah naon bacaan atuh urang pas nalika ngagoler eta teh maca naon halat jajain nalika nyigir aman Allahumma robba Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Izraila tanapi Izraila wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni inan narta eta babacaan nalika urang geus salat sunat fajar memeh urang salat subuh ngagoler heula ngagolerna carana jiga ngagolerna mayit sirah ka kaler awak ayeuna kitu ka kulon babacana ieu Allahumma robba Jibrila ya Allah robba Jibrila nu janten pangeran malaikat Jibril nu janten pangeran malaikat Mikael nu janten pangeran malaikat Israfil Israil jeung anu janten pangeran ayeuna Nabi Muhammad ajirni mugi Gusti nyalmetkeun abdi dina naritina neraka salah sama roh tilu kali terus salat urang teh salat ayeuna subuh
wajib dapi idori kolbika jeng benar-benar anjan pi idori kolbika dina hadirkan hati anjan pi sholat nalika sholat sok cina siung benar-benar hadirkan hati kena sholat teh ulah ngalamun ulah loba inget kali itu kadi jiddan kalawan hadir temenan mutaro mutaro mutarok kian tingkah nebari ayana munggah naik ila a'la nihayatika karena ayana puncak atanapi pangluhur-luhurna ayana keto panuntungana itu ayana keto ihdor kok cek orang hadirkan sehadir-hadirna nepikin ka puncak kehadiran orang di sana nepika mana nyata cina hese he berusaha weh dihadir-hadir weh nah ngarana gatuh orang manusia mau berusaha dihadir-hadir khususnya di husu-husu weh Allahu Akbar pan Allahu Akbar biasa nah itu sok hadir dari hadir-hadir teh orang di apik-apik mungkin lah ngalaman kabehnya yakin nanti kan jika apik Allah dah hadir-hadir ke orang pas rekat kedua las kamana eta si setan di sana gilekeun ka dieu gilekeun kana ilmu gilekeun kana keterangan ya di kaco otak teh ada inget kana ngaji inget kana keterangan teh inget kana itu setan mah kesana tuh jika halus gitu inget kana hadis segala inget kana kitab oh kan salat tuntun tah kitu balikeun deui kitu terus mujahadah terusuk usuk gendai, ingat gendai terus saya gitu kan kaberes kula sote kerayana sholat ingat kena pagawean di jurung tak ingat eta tentu nangalamun itu tak pantas ya orang sholat ayana poho kau kacim nawan teh udah mikiran eta litanana fadaila kasiratan supaya anjeun menangkeun pirang-pirang fadilah anu seueur. Li anna hudurul qalbi yarfa'ul hijab. Karena saestuna hadirna hate eta teh sok nyingkapkeun hijab. Mun urang bener-bener hadir hate nalika salat hijab bakal ayeuna dihalingkeun ku Gusti Allah. Mawi para aulia mah para aulia sholat teh betah sepalas kanjing rasul kan wajuilat qurratu aini fi sholat pamubrah manah kaula mah dijadikeun teh nalika sholat jadi sholat teh jadi solusi ker kanjing rasul ketika ayana naon wah sholat sabab dibukakeun hijab ada orang mah lain solusi lain betah lain ngeunah nu aya popoan sholat Allahu Akbar, Allahu Akbar, beus lohor deui. Beus asar deui, itu kan beban. Salah lah aing salat deui. Salah lah kitu. Kanjeng Rasul justru mun aya naon teh? Petah mun ngatepan. Jadi ayana kitu jadi kasingkap ayana mun aya solusina. Jadi salat teh sebuah solusi. Ada orang salat teh sebuah beban. Paman sholat bila huduril qalbi fahuwa lahin sing saja manu sholat kalawan tadir hati namang keta jamat lahin jamah anu ayana lalai ingat kaditu kadia ingat ayana kana gawe ingat kana ayana neangan duit kama kolahu Umar As-Suhrawardi sekumatus ngadohkan yata mate sahaseh Umar As-Suhrawardi walatan sapi sholatika jeng ulah poh anjen ulah hilap anjen pi sholatika na sholat anjen teh anallah nadirun mikolbika sesuna Allah teh ninggal kan hati anjen si ingat yakin kena hati kurang teh ker ditempo ya ku Allah walatan sahudurahu ta'ala jeng ulah hilap anjen kana hadirna Allah ta'ala indaka ayana caketan anjen Allah teh deket jeng urang kudeketna Allah meseuh jarak atuh geus lain ayeuna 1 meter 2 meter sakin eueuh kudeketna Allah ida sa'alaka ani kitu fa inni qarib di mana ayeuna nanyakeun ka anjeun Muhammad kitu perihal kaula bejakeun ka anjeun Muhammad
Oh, saya sunah kaula teh deket. Ku deketna Allah mah geus eueuh jarak. Da ayana jarak mah eta mah nisbatkeur di manusia. 1 meter, 2 meter, sadupa, saasta, salengkah. Allah mah geus daya jarak. Pakat ku deketna urang. Kok cina bisa kitu? Da Allah mah lain buhang. Ngan ayana urang teh berkat Allah kitu. Ayana urang, ayana kabeh alam dunya teh berkat Allah nang Allah. Berarti deket kita Allah. Dan nang Allah berkat Allah, ayana urang teh berkat Allah. Berarti deket Allah. Wa syuhudahu walatan saudara. Wa inna adat tadakkuro ianatun alal muraqabah. Tah ieu eling salat model kitu teh bisa nulungan kana muraqabah. Ketika urang salat ayeuna boga rasa Allah ningal ka urang, Allah hadir jeung urang, Allah deket jeung urang, malahan Allah apal kana jerah teh urang, eta nu bisa nulungan urang bisa muraqabah asa ditinggal ku Allah. Anta budallah ka anak kataroh teh carana kitu. Kudu boga perasaan urang teh ditinggal ku Allah, deket jeung Allah. Wa walul muraqabah teh dawamu istighalul qalbi wa istighraqul aqlu. Ngaran muraqabah teh langgengna sibukna hate jeung teuleumna pirang-pirang anggota ayeuna dohir ma'allahi ta'ala sarta Allah ta'ala. Hate urang sibukna ngan ka Allah, anggota badan urang ngan ayeuna dipakekeun pagawean ayeuna paraga ibadah ka Allah. Eta ngaran ayeuna muraqabah. Qauluhu fa ijala dawan muslim lepat fa ijala fil amrin biqalbil wawiyan. Fil amr ucara nukeurkeun wau kana iya. Dikasrat il hamzah kulantaran loba hamzah. Ijal teh tina ijal teh. Ajala yujilu ijalan bahwa mujilun wa dzakam jalun ijal. Nukeurkeun hamzah ayeuna ayeuna kana wau julu iujal. Iujau au jala yujilu ijalan bahwa mujilun wa dzakam iujau. Iujal asalna teh. Sanggeus iujal kitu tukeurkeun wauna kana aya. Elatna ayeuna cek santri mah disun kuniha wan kisarima qoblaha sukuna si wau keur kasrah samemehna jadi ijal. Wawan manis ra in kas wawan manis ra kasrin in tas kun tasiria an ka jiroba dana teu picuhir cek aya kuluna. Juwiro asalna jiwro. Eta. Jiro asalnya juwiro. Wae ayeuna kasarkeun jadi jiwro, sanggeus jiwro wauna tukeureun kaya jadi jiro. Mun aya kakersana pun guru di pasantren mah aja oboy. Cina wae sok nyentuh kata Cina. Cina asalnya cuwina, sanggeus cuwina terus ayeuna dipindahkeun harkatna si ayeuna kitu. Pau kana C jadi ciuna. Sangat Cina, enggak saya tukarkan wana karena ia di sekolah hewan itu jadi Cina. Cinta asalnya cuinta, sangat cuinta gitu pindahkan harkatnya siu karena cie jadi cinta. Yuk teko sakinen, ala gere hadihi petepung aksara peh dua lain dinahatna antara wau jeng ayana nun. Mana kau buang wau? Sabab nun harap ayana, wau harap elat, nun harap sohe. Wahat wahat Latin, awala min hati hati solihin. Bang harap kau nak elat nama jadi cinta. Ini sarua iuja ija. Lamun ku hamja nurutkan asal ija. Ika sesi hamja itu. Alati kau bela. Kaja pisah daya keterangan biar pilamatnya kita baca. Lakin yukrohuna di majil hanjangan di dia mah dibaca nah teh dipanjangkeun hamzah ijal ijal kitu ijal wa sukunil ya jeung sukun ya liwaji kana wajan fi ijal ifal teh ifal fil amr ijal
Ma'an alhamjah, ha, hamjah tu teh. Hamjah tu asin. Saya sunah hamjah teh hamjah wasal. Hamjah natina nu kajieu teh eta hamjah wasal. Wa mana jadi mana na? Khub Allah, khub Allah ka khaufika min ba'di muluki zaman. Khub kana sieun anjeun ku Allah. Seperti sieuna anjeun teh ku sapalihna raja-raja di zaman. Mun urang sieun ku polisi, ku Allah mah kudu leuwih leuwih. Sieun ku ayeuna presiden, ku Allah mah kudu leuwih leuwih. Nah, ari ayeuna kitu ku ayeuna pejabat sieun, ku polisi sieun, ari ku Allah henteu. Nah, ari ku polisi sieun ditilang, ari ku Allah teu sieun ditilang, murukan Allah moal lilang kitu ketika urang ayeuna kitu. Mawa susuratan, teu ngalaksanakeun aturan di salat jeung sabangsana. Arwah we Allah geus sok lilang. Polisi mah kadang eueuh dispensasi, ari lain ayeuna salam tempel mun hayang duit. Tapi Allah mah aya rusuh. Atung-tung hirup mah kodoan we. Atuh dosa tobatan we dihampura. Mal pikeun ka kudu mayar. Qala Umar As-Suradi, "Wa masil fi salatikal jannah." Umpamakeun ku anjeunna salat anjeun teh al jannah an jaminika wa naro an simalika. Surga aya katuhun anjeun, neraka aya kenceun anjeun, ka salat teh cina saolah-olah surga katuhun. Neraka kenca. Fainal qalba idza syaghala bi dzikril akhirati tanqatiu anhul waswasatu. Karena saya sunah hate di mana-mana hate sibuk ku cara inget ka akhirat. Tanqatiu maka bakal ayana pegat anhuna itu qalbu naon al waswasatu waswas. Hate mah mun disibukeun inget ka akhirat insyaallah moal waswas. Matak supaya teu waswas urang carana cek musolim sok pe inget kana surga kana neraka. Eta cara unggul banget ari sabenerna mah ingetna kudu ka ayeuna kitu ka Allah nu ngadamel. Kulantaran urang ayeuna ka Allah teu bisa langsung ya inget ka surga jeung neraka na. Seperti lamun tina torekat mah lamun dikir sok aya bahasa ayeuna kitu kudu inget ka guru mursyid. Inget cina ka mama, ya mun dikir teh inget ka mama. Cek bahasa, bahasa bau cina. Pan lamun secara teu langsung, nah cina inget oleh kudu ka Allah. Wah sasar cina ya mursyid. Lain kitu cina. Lain kitu, belego, bego cina. Mana teh ka Allah wae, ayeuna can bisa. Ah, ada ayana kalah tepat kudu ngalangkungan ngalewatan ayana segel mursidna da mursidna nu bakal ngasongkeun ayana ka Gusti Allah. Matak ayana tinggal we ayana mursidna singit ka mursidna ku kekalilaan kalilaan ge bakal pinah sorangan cenah ka Gusti Allah. Bet ayana cacak-cacak ayana ka ayana mursid anu wawuh apal wae teu inget komo ka Allah nu teu dekat tempoan. Jadi caranya itu dikitu-kitu heula ku murid. Ingat heula ka guru, kalilaan bakal pinahkeun ku guru teh. Eta metode-metode. Jiga ieu tah, salat supaya ayeuna kitu husu. Carana ingetkeun. Umpamakeun surga aya di katuhun, neraka aya di kenca. Insyaallah moal waswas. Payakunu hadatan silu mudawiyan lil qalbi. Mangka ieu conto teh bakal bisa ngubaran kana hate. Yad paunga bakal bisa nolak ieu hadatan sil kana itu ayeuna waswas. Insyaallah tah. Kumaha cina waswas wae cina. Carana carana mun ente salat bil salah-olah. Atuhu surga. Enca neraka. Itu kendah bejakeun kana sok waswas. Wa ukiyana Allah Ta'ala awhayla badil anbiyan hikayakun sesuai Allah Ta'ala cahayana ngawahyakun ngawahyukun kasapalihna pirang-pirang nabi takwala maka ngadauh Allah ida dakhol tas sholat tak pahab limin kolbikal khusyuan dimana-mana anjun asub karena sholat digawe sholat maksudnya pahab mere anjun lipikun kaulateh min kolbikal nate anjun al khusyumun sholat cina sok cina bikin ten hati anjen teh bicara khusyuk
wa min badanikal hudu'a lamun tina awak anjeun nyaeta bikeunkeun ayeuna ka kaula teh al hudu'a dpdp wa min ayinika tina soca anjeun adumu'a kana ti soca jadi ilu utana salat teh bila Gusti Allah ya mah langsungnya hiji hate ucara sing husu tadi ayeuna nu ayeuna hate teh inuh kasiun ta keur berharepan jeung Allah awak tina pelaksanaan hudu DPDP sesuai ayeuna syariat aturan pikihna atuh soca ayeuna adumu cipanun eta maksudna kana tadabur pa ini koribun maka sesuna kaula teh eta koribun mah caket inta geus beres itu mah hukia cek tina ayana sarahna halaman 45 latipatun ayah hiji carita hukiaan syahsin min asyahid porikoh dihikayatkan tihiji jama anu mana eta ayin si syahsin teh kalabetkan sapalihna guru torikat ayah hiji guru torikat anahu sholat minan lain anjina teh ngetepan tiputing rokatan di dua rokat ngetepan pas beres ngetepan sumana matras kulam paro'a kosron adi manusia yadan alian kergulam kitu teh anjena teh ngimpi nempo hiji kraton anu kacida gede na musya yadan kacida kokoh na alian kacida luhur na wah ayah pila cekurang ayah kraton istana kokoh kuat jangkung menjulang tinggi panjabahu dari kampus rumang kaeta keratan teh menakjubkan manehna tanu pikeun ka tajuban eta pakola cek manehna cek saos laeta sikri liman hadal pas kersa cenah ieu nya ieu keraton ieu istana ieu pakila lahu nyaen nyarios annahu laka ih cenah eta teh keren teh cenah eta teh keraton wanahu sawabukna teh sawabu rokatika eta keranto teh ganjaran rokat-rokat anjeun almariah nu kamari ka di dunya eta cenah ganjaran maneh salat-salat maneh teh ta eta keraton eta keren teh wah atuh bunga alhamdulillah boga keraton sakitu ayeuna megahna pamasya haulahu nya eta saos teh leumpang ti ayeuna belah katuhun kenceun eta ayeuna keraton leumpang teh sakuriling ditempuan pawajada minhu nahwa syarofatain eta saos teh mangihan eta keratan teh ka ayeuna belah ayeuna atapna balkonna dua balkonna pan sakoto murag aduh cina ieu aya nu bolong ieu lalangit cina ieu lebar cina samegah-megahna keraton istana megah pas nempoan aya nu murag bolong lapar sih lah ya dua pakola cek ayana sawas lokana ta'alaih lakana asan muntah murah cek bahasa orang mantap sih lah ya ayah kacina murah aduh wakilah dicara sekanya ayana nyerius annahuma kana ta'alaih ye cina etate dua lalangit etate asal nama cina didinya napa walakin naka iltapat tangan cina ente kersolat wakil panta tu soli kayan anjeun ka salat teh dieu ka dieu lika dieu pasakotota atuantukna eta ayeuna dua balkon teh ayeuna murang tuh kulantaran keur salat ngalieu dua kali antukna ke di akhirat istana dibere kan bari mungkin aya ayeuna kitu nu langitna murang mungkin eueuh gentengan meureun tergantung tingkat kehusuanan. Wa ukian Rabi'ah al-Adawiyah dihaitkan ti Rabi'ah al-Adawiyah anha anha atat berokatin milai anjena alaksanakan ayana mang pirang-pirang rokaat ti wengi pasti ji wengi ngetepan sama parokata citi Rabi'ah al-Adawiyah ya waliyah ya seorang wanita wali wanita sumana matrasa kulam paroat sajarotan hasanatal mandor siti Rabi'ah teh ninggal tangkal hasanatal mandor anu bagus pemandanganna
taibat tariah anu seungeut ambeuna, qodrotal aurok anu hejo dadaunanna, basikotal kuru anu ayeuna jangkung dahan-dahanna. Alaiha tamarun, eta tangkal teh aya buah. Kasadil adkar seperti ayeuna pentilna pirang-pirang parawan. Barwahan, ih pokoknya mantap ini. Wayam wayal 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 maana jeung ayeuna bersinar moncorong teh da tangkal teh eta ayeuna kitu. Kitu tangkal teh. Piduha na waktu duha kasumus seperti pirang-pirang panempoe. Wapi duja lamun nalika waktu peuting kal akmar jiga ayeuna bulan-bulan. Pangajabata intina nak cukeun eta tangkal teh kasih rupiah pokona hebat ini sakola cek eta si rupiah lai tasya liman hadis syajarah cina ieu tangkal kuat caki alusna keur saha cina ieu tangkal pakilala hanya nyarios ka si rupiah annaha laki eta tangkal teh keur ente cina rupiah wa annaha sawabu rakaatika eta tangkal teh ganjalan rokat-rokat anjeun allati shalaituhunna barihan anjeun kamari ka bidunya salat kana eta rokat wah cenah ka kaula atuh bunga padanat minha nya si Tarbiyah nya ketan eta tangkal wa masyattataha si Tarbiyah ayeuna leumpang hanapeun tangkal pawajadat qotasa qoto minha samratun pas keur ayeuna kitu leumpang kitu mendakan si Rabi'ah teh buahna marurat eta tangkal kalau ni zahabil ibrid seperti warna emas anu ayeuna tembok pakolat si Rabi'ah laukana tadi samroh sakitoh alaiha cenah lamun aye mah ieu ayeuna buah asa kitoh nu murag alaiha alaiha tetap masih ayeuna sajarah mun teu murag kita saurang mah kana ahsan itu lebih bagus. Duh, hanya kal sina murad buahna. Pakilalah nya nyaris ke si Rabi'ah. Annaha kanat alaiha. Eta ayeuna tangkal teh kanat alaiha asalama. Aya nih. Eta buah teh ayeuna tangkal. Lakin naki tapakardi. Wanti pisat nya. Anjeun kungsi ayeuna kitu. Mikir kayan keur salat. Til ajin dina masalah adonan. Hal ihtamaro amla nah adonan teh bakal hasum cina moalnya adonan aduh sia euy bakal hasum cenanya ka salat ieu adonan kue patas sakotot hari atuh antukna ieu buah sakotot murah min alaiha di luhureun ka sajarah lantaran eta ente cina ka salat jadi murah. Lata turukan jama'atan qad quddilat bisab'i wal isrina min padlin ala. Lata turukan ulah ninggalkeun anjeun jama'atan kana salat berjama'ah qad quddilat anu nyata-nyata geus diutamakeun itu jama'ah bisab'i wal isrina min padlin kalawan 27 ayeuna tina kautamaanna ala nuluhur itu padlin. Walimat ta'lumu jeung ayeuna karna naon ari ayeuna belajar intakun mun aya anjeun teh eta tata sahalu gagampangan anjeun timis dihadar ribi tina umpamana ieu bati ribi teh lain deui asaro eta ayeuna anjeun teh leuwih nalangsa ajhala eta ayeuna anjeun teh leuwih bodoh naon maksudna aya la tatruk as-shalat mal jamaah ulah ninggalkeun anjeun salat berjamaah mun bisa mah ulah nepikeun kata berjamaah paksakeun. Nah, urang geus keur diajar we atuh keur daek, alhamdulillah osok. Keur ayeuna ieu mah urang geus sok tarata mun bisa mah alusna berjamaah we. Meskipun ceuk kamari aya kaol ayeuna kitu. Ceuk ayeuna kitu tina kitab yaana. Ceuk ayeuna sejar kasih mah alus mana antara salat berjamaah teu husu jeung ayeuna teu berjamaah tapi husu. Widau Syekh Jakarsi mah tetep alusan kene salat berjamaah sok sanajan teu husu. Tapi lah menurutkeun ayeuna Syekh Imam Al-Ghazali sareng ayeuna Imam ayeuna Hasbullah mah mendingan keneh teu berjamaah sorangan tapi husu. Sok sanajan ceuk kamari kitu, tapi pada buktina mah ah cenah anggarna sok jadi elat cenah teteh
kurang mau kaguk kergawe cenah situ husu ah ngore pada jamaah teu husu salat solangan teu husu atuh maning teu berjamaah teu husu nya ge teu husu meunang-meunang padilah berjamaah meunang padilah ayeuna tahrum tapi teu rembarang jeung imam teu paribasan eta hukumna teh paruki paya aya nyebatkeun paruki paya sata Imam Syafi'i jeung Abu Hanifah aya nyebatkeun paruain sata eta kelompok ayeuna Hanafiyah jeung Malikiyah aya nyebatkeun ayeuna kitu ayeuna kitu sunat muakkad cek sata eta cek syekh ayeuna ato jeung aya balat-balatna aya nyebatkeun ayeuna syarat sahna salat bidauh Ibnu Taimiyah anu mutamat fardu kifayah fahia ta eta usahakeun cenah berjamaah fahia qad fudilat kala salatil munfarid anu mana saat berjamaah teh fudilat diunggulkeun ngunggulan kitu ngunggulan cen berjamaah teh kana salat jorangan bisa qin wa isdina salatan kalawan 27 ayeuna salatan lah siapa subuh isya sumawana sholat subuh jeung isya komo cek orang mah subuh jeung isya sakumaha pindah kanjeng rasul kalau sosial sholatul jamaati tabdulu sholat al-fadri bisa pinwa isi nadaroja hari sholat berjamaah teh etang unggulan sholat jamaah teh karena sholat nyorangan kalawan 27 derajat. Nah, 27 derajat teh maksudna derajat dirinya teh ikhtilaf antara ulama. Cek badal ulama derajat dirinya teh jika tingkatan tingkatannya level. Jadi levelna statusna jalma anu teu berjamaah jeung nu berjamaah 27 beda. Aya nyebatkeun aya nyebatkeun ayeuna 20 derajat derajatnya teh salat. Berarti 27 salat teh. Lamun urang salat sorangan sadarajat. Lamun urang salat berjamaah ku salat sorangan teh 27 kali. 27 kali. 27 kali salat. Kulantaran kitu berarti maca Fatihah maca tasbih nagi 27 kali ya. Itu ayeuna di antawisna badung urang nyebatkeun. Atuh kan gede atuh salat sorangan hiji bae. Salat berjamaah 27 kali anu hiji cek urang nama. Fatihahna mata gede. Tak cek tadi ayeuna mun bisa mah eta berjamaah we. Wa kula edon ngadawuh ge ayeuna kitu Kanjeng Nabi oge man syahida isya faka'annama qoma fi nisfi lailatin wa man syahida subha faka'annama qoma lailatan dina hadis lainah man sholat man syahida sing saja mun sholat kana ayeuna sholat isya dina hati berjamaah isya maka seolah-olah eta jam teh geus ayeuna kudang peting dipakai ibadah ayeuna setengah urang salat isya berjamaah tah ganjaranna teh saolah-olah setengahna peuting teh dipake ibadah tapi lamun urang ayeuna salat subuh leuwih-leuwih tamat saolah-olah urang sakabehna peuting dipakekeun ibadah ku hebat mah jamaah omo subuh mah Allah tak diantawisna salat paling hebat teh kan subuh cek badulan impir ayana itipak asyarana subuh ayana batkan asar tapi apa itu gue dana kan nyat tiris nyat tunuh kene nyat cahaya ayana itu nyalecap ilmu basana ah horea ujur us pelantung kalau kanap doi wa qala idun ngadawuh Kanjeng Rasul man shalat shalatan fi jamaatin faqad mala'a nahrahu ibadatan cing saja manu salat ayeuna kitu kalawan salat kaayaan berjamaah mangka eta jamaah teh geus minuhan nahrahu kana awakna dina hati-hatina ibadatan kana ibadah fa in kunta tatasahalu fi misi hadaridi
gede hita teh. Maka sing almakalamun aya anjeun eta anjeun gagampangan tidak umpamana ieu bati wa huwa nu mana ieu bati teh eta fadilatul jamaah kautamana berjamaah fa ayyu faidatin laka fi talabil atuh ayeuna faedah moal kumaha keur anjeun teh cek urang nu manaon faedah naon manfaatna anjeun pitolabil ilmi nyupri ilmu teh ngaji ilmu kaditu kadieu nepikeun ka pinuh tiap ayeuna minggu inuh ku talabul ilmi ari salat berjamaah atuh sia kanaon yangan ilmu talabul ilmi teh ari salat berjamaah masih kene sorangan we teu daek masakeun meh naon gunana cik urang mah sedengkeun wae nu masamratul ilmi al-amalu bi buah dina ilmu teh nyaeta ngamalkeun eta ilmu. Sakumaha urang neangan kadaharan keur dahareun baju keur pakeun ilmu keur amalkeuneun. Ih, geus boga ilmu teu dipake. Eupan ari lain pikaseureun bodo mah naon atuh urang teh kan. Eta neangan kana urang kana bodo ngaji karena naon neangan ilmu cenah. Hayu sok banyak mah tara-tara tuna naonan sia teh cenah nyupri ilmu teh cek musoni qauluhu min padlin lawan musil lawan min padlin tamyizun lisabi lisabi wa mal isim jadi tamyiz kana sabu wa isim asal mah pan padlan takeun kumi jadi min padlin wa qalu ala dohan musil pan ala fil madi fil madi wa failu aidul ila padlin aidna aite domir balik eta bebalikna kana padlin eta wa ta balikna teh kana padlin teh wa jumlah sifat jumlah jadi sifat eta qawa qawruhu walimat ta'lum lapan lima ta'lumu bihadfil alif buang alifna teu lima henteu lima we pan al istifham ya nu bangsa istifham lima pan lima tema teh bisa mah istifham bisa ma isi mausul bisa ma nakirah mausufah wow banalat tapi lamun ayeuna di dieu mah dibuang alif istifhamiyah di anau nah iza dahola hatul jari di mana mana asif harap jar alama istifhamiyah kana ma istifham wajaba hatu alifiyah wajib dibuang alif lima tanu karena itu dajar ilmu cuman atanapi manfaat jiga naon ayeuna diajar teh farqon bainaha wa baina ghairiha pikeun ngabedakeun antara na eta ma jeung antara lian teh mah ngabedakeun ieu teh mah istifham atana pima mausul ya jadi buang alifna wa ta'lamu mubtada'un ta'lamu eta jadi mubtada mu'akhkhar mutar mu'akhkhar aye wa ta'lamu lil ilmi li ayyi syai'in arut tabidalik tegasna ari belajar ilmu teh eta pek ayeuna pikeun kumaha wae perkara nu anjeun ayeuna karep kana eta belajar sok cenah belajar rek kasaha wae rek kitabna wae nu penting ayeuna kitu belajar diajar tapi ingat keur amalkeun qalu asyara ajala khabaruni litakun lapat asyara ajala eta dua khabar lapat takun dina khabarna ku adib ku patah Al-Muqaddam dikira-kirakan al-waqi jawaban nisyati anutuliba jawaban nisyati bari jadi jawab syarat summastagil bilwirdi al-fatihah.